Eueuh cenah urang mah keur nyebat tangel ku gayung. Eueuh cenah urang mah gayung oge nganyuruk curukeun neng salah. Punten ieu masalah susu cici. Di Belgia mah teu saleutik jalma anu burak-rakan pamogaanana. Anu biji bilatu, biji nanah, biji getih. Ku sabab jalma nu susu cina teu bener. Ada susu cina teu bener, salatna layak sesuatu, teu sah salatna. Awas mah susu cici. Simpulin ku ngaburak bari tiap pangaosan ka bari sami terus susah ngabahas ka wea hayang masalah susu cici. Simpulin mata dipanggil tadi alhamdulillah. Masalah susu cici punten ya, punten. Siap tinggal di sadayana aja. Lamun lalaki, lalaki lah nya, kapalnya. Lalaki awewe sarua kina kieu sunah rasul tingali kali kareut pokona lamun teu ningali perincis gering lah pokona ah nengkeun tuh ieu ka dieu tingali ah ieu ka dieu oh blok sing satu sok sing suwe kae aing calana kamari di palingkeu aing suwe calana aing kenae lah pada make beusi ieu tah nengkeun tuh sunah rasul ibu. Lalu lalaki awewe gede pahwana gede gandara kina kio ku apa pikir dijelaskan kio ini teh lain kio sebab tak kini ngomong udah sendiri kio berapa litik kurang lomba kio cerah kalopean lalu kita pemuda ayah berempung kena motor cerah tapi gini babal sehat kini. Ayah di awalnya tajong patok. Astagfirullahaladzim, ngaji gitu teh. Sunah rasul ngeke ilmu jat ilmu. Nah aja manggil princess teh mahal gitu teh. Nah YouTube dong. Masa sih gak liat? Hah, tinggal ikan. Tuh, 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 tuh. Iya kan iya? Hah, tuh, tuh, tuh. Ah, iya, berat gitu teh. Hati-hati gak? Ayo mana belah itu lah yuk. Ah, tengok. Ayo nya. Cerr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 
cer gitu kan, cer kadang-kadang air tuhnya mantan aing mah nyaho lamun ki parawan ki ihrana ki nini nyaho aing mantan tukang noong bae di kobo lamun parawan ki nyaho ki ihna ya seuri da nyaho lamun rana mah lamun nini nangus 20 budak ka opat di mama mantak lamun di wakwe kadengnya wabudak kadeng airu cuit wah parawan lamun kemah seor seor oh rana lamun kemah cuit pretretan mantap mah jadi kurang terus ke tadi hari ini neng awe mah gitu lamun batu ini ngasih dikit batu gitu bersihin modal. Bentar, ibu-ibu, ini hari ini, ibu, istri ibu-ibu tak ingin cerah bayaran. Menit kaji tak usah, bentar kali ini hari ini, sok, bu. Tinggal ini nyabunya, elmu, jatuh ibu. Budak, kamu buka budak putih, meja anjang, lain gitu, cerita usah, kita jepret, oke. Kisi lah, rosul, saya kiu, awewe kiu, lawak kiu. Beres, cer, gitu, langsung. Jeung ulama lipik keur kieu teh dipencet bladieu. Bladieu mangga. Tah didedet-dedet diurut-urut supaya kaluar eta na cipipis sapaneuri. Sunah rasul aya ulama ngajelaskeun wajib dehem. Pencet. Tah di mana naon kautamana dehem jeung dipencet eta di mana urang ngalaksanakeun Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim teh kabeh resep aya nu cerat retina palawangan berarti eta tong dibatalkeun iblis ngagoda kana bauga urang supaya urang mangmang salatna hartos ngan urang memeh dipencet jeung dehem tong dibatal no memeh atuh urang teh dehem jeung dipencet cerat berarti eta teu batal sabab eta urang pertama inget dehem heul tartos
Yesa kali deui lamun urang teu dehem teu dipencetan pepe salat aya nu kaluar berarti eta urang batal salat urang ngalam urang memeh dehem heula dipencetan pe aya nu kaluar berarti eta teu batal salat urang lanjutkeun wae cara suci kumaha aya nu kadieu taya taya soalnya kitu tampil di status artis aya oh taya geus ese dah dah geuntukeun ya masih tak ada ingatnya hei siapa yang berdepan tuh ngarmai gak tau lah gue tarik beri kalian ya gue itu artis menurut video wad enggak kan laki nah lamun obe pada kadio mana tanya obe ada yang baik langsung nya. Yo yo praktek sesuci. Tapi lain kulanang, lain nangtung punten. Nangtung ngan prakteknya nangtung sama WC leres teu. Kartos. Contoh. Obe, ayeuna ngisam. Ieu bobogaan contoh. Mun aya ceuli teh mana nya kitu teh. Ayeuna mah lain jora ieu mah pikir mah kitu, Pak. Kudu jelas. Ieu lalaki. Kadengna lalaki sareng. Kadengna jangan heuh. Ah. Cepeng yeuh na, kadengna teu? Ibu kadengna? Awas. Kadengna Bu. Kadengna salah. Engke tuh. Cepeng yeuh na. Naonna cenah sewa mah? Ih, meureun dibenteskeun. Rahasia atuh rahasia perusahaan eta mah. Engke tuh. Kalau bobogaan contoh, ini contoh pun tidak pikir mas, tidak pakai, tapi kudu gitu pak. Bahkan gitu cina ibu, banyak ulama pikir, kudu jelas lah, rambut ibu. Heh, jen istihadoh, de apa itu apa, heh, apa istihadoh, ibu colek bobogaan ku kapas. Cot, kasa laki, aa, tenyok. Ia geti istihadoh, geti heh. Cepat laki nama yang merendah hidup, ibu istihadoh, mas sholat. Oh iya mah heh, ulah sholat, gitu, sok itu tara. Tara? Menyentak masalah si jagok kamu jenak jenak bahkan gitu jenak bobogaan ala weh nu di kumah teh lain kabe lain neng lain kabe nu di kocek aja lo hayan ngerti ditinggalin teh ku kaca lenteng kamu yang jelas mana anu kunu wajib di kumah teh awewe bobogaan anu ker nagok katingali nagok mantap kamu kasalah kini tak ngambek mending urang make kaca lenteng jeneng kaca itu dihanap prep nah itu rago kurang teh bu gitu kan nih tinggali kurang teh oh eta gini anu wajib dihukumah teh gini ucek ijek prep lagi awir-awiran hei kalau kacapan ya Allah yang segini gitu nah eta anu wajib dihukum cuma di kosok-kosok mari kosok patel puting-ting baru bukan mama kok asa empuk kapan cari cabut aja lah can beres buka punten iya kia lamun kupanangan punten lamun kupanangan dia mah sampai keras hebatnya ya kadang lagi nah tep tuh pertama mula baru kan dipencet ya nak tadi pas lagi oh saya di perut apa tadi bisa SCG nyangsang sepuluh gitu cek pikir perut kan mesti tak kakak se aduh orang mah cuma buka lengan lagi mesti hembodi rek sesalaman orang mah jengka bogo bisiun bau merekuma ayah gayung ku gayung aduh cuma orang ada ulang gayung lagi di kota mah ini VC gayung kuma tuh ayah cina coran sok ayah peran lah gitu kan weh aduh paci nak lu mana lu matak najis ah orang kan awas nu jadi najis kieu tak kieu tak kieu ciki ka dieu tarap tarap itu tuh rawas kaon hoja kieu di ulun punten atau sakali 50 kali ratusan kali najis di mah deres salat la ya sesuatu tersah salatna kusaba meta jelema mawa najis hartos dibulak balik dia masuk ayahnya apanya itu apa alma itu apa alma sok ayah kecer gigi teh kadang-kadang pluk budak ke sebulan
di toyelannya. Haji sesaja sholat ya, nyaksak anak samping, samping yang dipakai sholat, besah sholat tak mawa najis dina samping. Dipakai solepak, kacau ke anak solepak, besah nak sholat tak sabab solepak ayah najis tanana, kartos dan. Jadi kuma susu cite. Jadi kio, iyo kadi kio, ya, iyo kio. Ulah ada, lu jadi najis kio kita. Atau ku iyo, dibulak balik. Tahun dua kali jam, ratusan kali dibulak balik. Tika gede puluh kontol najis ya. Dekah heran, saya bang serang doi. Kan aneh ya, gue pun telah indoran. Ari lalaki jeng aww kini nama selalu asuna rosus. Tapi ayo misalnya, ayo kini nama beda. Bedanya aku mah, aww mah tadi dicekelan. Kutubak, kutubak, aww mah. Cerrrrrr. Kutubak, kutubak, kutubak. Cerrrrrr. Dan lalaki mah lagi. Diletik, ketika gini, dicekelan. Allah, Allah. Ya Pak Haji. Pak Haji kini dicekelan. Sungguh ayo kini, cerrrrrr lalaki. Wow, dicekelan deh. Iya, buka seleting. Iya. Buka-buka ke santri, buka ke santri. Iya. Dicekelan, oh. Kumaha cenah ieu awewe kartos, budak ieu lawan kartos. Kartos. Ayeuna ieu awewe. Awewe, sela reungkeun deureuneus ning sela. Ieu mah. Awewe kumaha? Nah, awewe reungkeun teh ieu tadi ieu. Lamun modal, modal mah apalnya kabehnya. Eta mah modal mah bari di tukang mangga di kitu tas. Mangga eta mah lalaki, lalaki awewe sarua susu cina kitu. Kuleungeun yeuh sok aya jelema jorok. Obeh eta, dahar eta, sasalam eta uyeuh ge kageuleuh jelema. Jorok eta jelema, yeuh matak dibere cincin, dibere hadiah kuliahnya mak babauan. Geni yeuh make, da yeuh ge cenah sok babauan kada jengkong sepi matak dibere teu. Susu cina, ah awewe. Bade kieu mangga nya kita neng. Yeu, ge wong, tok tuh. Itu bisa lama. Mun kieu. Wong terbayang-bayang. Eueuh cenah urang mah ku dieu tanggal ku gayung. Eueuh cenah urang mah gayung oge nganyuruk curukeun neng salah. Der urang ngalaksanakeun salat asal ulah ucrat acret kana ieu mangka eta der urang salat sah salat urang bener teh.